Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wilujeng kasadayana murang kalih murid kelas genep. Mudah-mudahan sarehat sadayana. Kanggo pelajaran nu ayeuna nyaeta pelajaran bahasa Sunda. Di dieu bade ngabahas ngeunaan maca teks argumentasi. Nah, dina halaman 18. Tinggal di halaman 18. Di handap ieu ayat teks argumentasi eusina ngeunaan sabilulungan. Jadi tentang sabilulungan bergotong royong. Pek baca heula dina jero hate. Jadi sabilulungan teh bersama-sama rukun gitu lah nya. Tadi dia aya judul bacaan anu judulna Aneka Budaya Nusantara. Aneka Budaya Nusantara sok diregepkeun. Aneka Budaya Nusantara. Ari aneka teh berarti bermacam-macam, banyaknya budaya di Nusantara. Di Nusantara teh di Indonesia. Taya nu sarua pisan di alam dunia teh nu aya ngan siga atawa mirip. Tidak ada yang sama di alam dunia ini. Yang ada hanyalah mirip gitu. Persis gitu. Geus jadi hal wajar lamun di alam dunia beda-beda teh sudah menjadi suatu hal yang wajar kalau di alam dunia berbeda-beda. Sakapeung urang henteu ngeuh yen pangeran nyiptakeun kaayaan nu beda-beda teh sangkan urang silih lengkepan tur silih ajenan. Jadi sakapeung urang atau terkadang kita tidak sadar bahwa pangeran di sini tuh yaitu Allah pangeran di sini tehnya. Jadi di bahasa Sunda masuk itu Gusti nu Agung. Pangeran teh gitu. Tah pangeran teh maksudna pangeran di dieu mah nyaeta Allah Subhanahu wa taala. Pangeran nyiptakeunnya, Allah nyiptakeun keadaan yang berbeda-beda supaya saling melengkapi gitu ya. Di Indonesia tumuwuh rupa-rupa selera bangsa, basa jeung budaya anu beda-beda. Di Indonesia tumbuh rupa-rupa macam-macam suku bangsa, bahasa dan budaya yang berbeda-beda. Tapi gumulung jadi hiji, tapi semua bersatu menjadi satu gitu. Nyaeta bangsa Indonesia. Najan rineka tur bineka tapi tetep eka tur hiji. Meskipun bermacam-macam suku bangsa tapi tetap satu tujuan. Teu aya halangan di antara urang beda-beda. Tidak ada halangan di antara kita beda-beda. Tapi tetap ngahiji tur sabilulungan, tetapi tetap bersama rukun bersama-sama. Pangeran geus nyiptakeun rupa-rupa kahirupan. Maksud pangeran di dieu nyaeta saha Allah. Allah sudah menciptakan macam-macam kehidupan. Sangkan urang mikir gawe bareng tur hirup sauyunan. Gitu. Sangkan kita berpikir bekerja sama dan hidup rukun. Hirup tulung tinulungan, hidup saling menolong, tolong menolong, kacai jadi saleuwi, kadarat jadi salebak gitu tah cek bari bahasa Sunda. Kacai jadi saleuwi, kadarat jadi salebak. Nepi kawangun masyarakat anu repeh rapih tur gemah ripah toh loh Cinawi. Nepi ka menjadi masyarakat yang repeh rapih tur gemah ripah loh Cinawi. Mungguhing negara Indonesia teh diwangun ku rupa-rupa bebedaan. Indonesia teh beunghar boga leuwih ti
13.000 pulau 300 leuwih seler bangsa seler teh suku bangsa jeung 600 leuwih bahasa daerah 600 lebih bahasa daerah acan rupa-rupa budaya nu sumebar di Nusantara belum lagi macam-macam budaya yang sumebar tersebar di Nusantara gitu di Sanusantara se-Nusantara se-Indonesia orang kudu reus jadi bangsa Indonesia orang kudu bangga jadi bangsa Indonesia ari sababna bangsa Indonesia beunghar ku budayana teu saeutik bangsa dengan anu ngahaja bangsa dengan teh bangsa lain ya bangsa tetangga negara tetangga yang ngahaja teh sengaja daratang ka Indonesia pikeun untuk ningali melihat kaendahan alam jeung budaya Nusantara malah ku katajina malah kataji teh tertarik malah dengan tertariknya karena budaya Nusantara teu saeutik bangsa dengan teh negara tetangga bangsa yang lain anu ngahaja matuh tur diajar seni budaya Indonesia sengaja belajar seni budaya Nusantara jadi loba nu bule gitunya ke Indonesia bangsa negara lain datang ke Indonesia untuk belajar budaya Nusantara lamun orang dengan ngahaja matuh pikeun diajar budaya Nusantara piraku orang salaku bangsa Indonesia rek cicing kalau orang lain atau bangsa lain negara lain sengaja sering untuk belajar budaya Nusantara piraku orang salaku bangsa Indonesia rek cicing masa iya gitu kita sebagai bangsa Indonesia tetap diam saja gitu. Maksud diam saja orang lain mah belajar kok kita sebagai bangsa Indonesia tidak belajar gitu. Engke bisa-bisa seni budaya bangsa orang dicarokot ku bangsa batur lamun teh mah bangsa Indonesia nanti diajar maka bisa-bisa gitunya seni budaya bangsa Indonesia teh dicokotan diakui ku negara lain gitu. Jadi orang Indonesia oge kudu belajar budaya atau bahasa nu aya di Indonesia budaya-budayana kesenianana gitu. Da bangsa negara lain ge osok belajar di Indonesia. Nah nya ku kituna sangkan teu dicokot ku batur urang minangkana nonoman panerus bangsa kudu daek miara seni budaya Nusantara oleh karena itu supaya budaya Indonesia tidak diakui oleh orang lain maka kita sebagai penerus bangsa harus mau miara seni budaya miara teh menjaga seni budaya Nusantara Indonesia carananya ku diajar ngeunaan seni budaya di daerah masing-masing diantarana di budaya Sunda kumaha kesenianana budayana atuh bahasana we kudu apal bahasa Sunda orang Jawa Barat kudu apal karena bahasa Sunda eta di salah sawiosna ulah era nyarios bahasa Sunda gitu. Rea seni budaya nu bisa diulik ku urang banyak seni budaya yang dapat diulik atau diotak-atik ataupun dicari oleh kita ulah nepi ka dipopohokeun jangan sampai ka dilupakan komo kagiles ku seni budaya apalagi tergerus oleh seni budaya dengan maksudnya teh dengan seni budaya Indonesia teh malah tergerus terkikis oleh seni budaya orang lain budaya negara lain terkalahkan oleh budaya K-pop dan sebagainya ulah kena kana paribasa jati kasilih kujunti ai jati kasilih kujunti teh pribumi
elehku semah gitu. Ai pribumi teh kita sebagai bangsa Indonesia eleh kalah dengan bangsa yang lain yang datang ke sini gitu. Bangsa yang lain, negara lain yang datang ke Indonesia belajar, malah dia yang lebih unggul daripada kita sebagai tuan rumahnya. Nah itu jangan seperti itu. Teteh jati kasilih ku junti. Anu hartina pribumi kaelehkeun ku semah. Seni budaya Nusantara ulah nepi kaelehkeun ku seni budaya dengan gitu. Jadi seni budaya Indonesia jangan sampai kalah dengan seni budaya negara lain. Banda budaya Nusantara pohara beungharna gitunya. Budaya Nusantara itu begitu kayanya. Ti Sabang nepi ka Merauke, dari Sabang sampai Merauke. Beungharna banda budaya Nusantara lantaran boga rebu pulau. Jadi kayaknya budaya Nusantara sebab punya ribuan pulau, ratusan bahasa, jeung puluhan seler bangsa, puluhan suku bangsa. Di Aceh aya tari saman jeung tari sedati. Di Minangkabau aya tari piring. Di Sumatera Barat aya tari lilin. Di Jawa Tengah aya tari sarimpi. Di Bali aya tari kecak. Di Wakatobi aya tari balumpa. Di Banyuwangi aya tari gandrung. Jeung di Jambi Riau aya tari sekar sirih. Di Tatar Sunda wae aya rupa-rupa seni budaya seperti angklung, bangreng, calung, celempungan, degung, doger, gembyung, jaipongan, kawi, ketuk, tilu, pencak silat, sisingaan, tembang cianjuran, terbang, gabes, topeng, wayang golek, jeung sajabana ti eta. Loba pisan budaya-budaya kesenian-kesenian nu aya di Nusantara. Di tiap provinsi wae oge loba. Najan bangsa Indonesia boga aneka banda budaya Nusantara seperti seni, ratusan basa, kadaharan jeung inuman, lawon jeung sulaman, pakaian, tapi tetep ngahiji, nyaeta ngahiji dina bebedaan. Najan bangsa Indonesia, meskipun bangsa Indonesia mempunyai bermacam aneka budaya Nusantara seperti seni, bahasa, makanan, minuman, lawon, lawon teh pakaian, gitu, sulam, tetap bersatu dalam perbedaan. Meskipun di Indonesia banyak macam-macam aneka budaya, suku bangsa, bahasa, tetap menjadi satu bangsa Indonesia. Meskipun beda daerah, beda provinsi, beda bahasa, tetap menjadi satu bangsa Indonesia. Jangan saling mengejek, jangan saling menghinakan. Gitunya. Tah itu teh ieu teks bacaan argumentasi. Tah ayeuna tingali kamus alit. Lihat kamus alit. Bangsa dengan, bangsa asing, ngeh sadar, gumulung bersatu, kagilas tergilas, lawon kain, matuh tinggal. Tah ayeuna sok ku hidep di eusian halaman 20 nya, halaman 20, tingali halaman 20. Sangkan hidup leuwih paham karena isi wacana argumentasi, pek jawab pananya di handap ieu. Hiji, naon tujuanana pangeran atau Gusti Allah nyiptakeun makhlukna beda-beda. Tah dina tadi ieu hiji 2 sampai 5 di eusian. Eusina aya dina teks nu tadi aneka budaya Nusantara nya. Sok di eusian dibaca heula. Sate acan di eusian dibaca heula, santos dibaca sok kakara di eusian. Tah sakitu dina pelajaran bahasa Sunda sok dikerejakeun, dibaca heula teksna, teks bacaanana halaman 18 dugi ka 20. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.